Aya tomat aya. Atuh deuleu eta ayaan eueuh pas itu can buahan. Ka besti, boga besti. Naon teh ka besti, boga hui eueuh mah ka besti, dulur mah diliwat. Urang teh nempo ce, eueuh boga hui dianterkeun ka besti. Giran naik dikeroknya ka uing, ah uingnya. Ngomong tuh ulah sok kaleuwihan. Heeh, da ieu leuwih mah bungke teu mahi. Tapi jelema mah ulah kaleuwihan. Dulur diliwat, tetangga deket diliwat, besti anu dipentingkeun ku ece mah. Teresep pagawean gitu teh ce. Teuing geuning sok kepo. Eta mah cincau lain aing. Teu aing arek ngerok naon? Atuh pangerok-ngerokkeun daki. Teu sudi aing we ka besti. Heuh nya ari liar urang teh cararape. Ari teu liar geuningan teu boga duit. Heuh salaki teu boga. Aya nu datang geuningan heuh tatangga kumaha arek nini. Aya nu datang deui tukang kiriditan nagih. Aya nu datang deui geuningan heueuh bang kuriling nagih deui. Ah, heuh nya kumaha atuh nya. Kalina datang dulu lain arek mere geuningan. Arek nginjem. Teh tangan ngutruk teh tadi teh. Ayo we ngutruk naon eta teh? Heeh, eta teh ngutruk teh ngamikiran nasib. Eh nasib teh ku kieu-kieu teuing. Eta kieu-kieu teh mah hose atuh beunghar. Oh atuh uing oge hayang ari kitu mah. Tarimakeun we dan nasib ece. Ayeuna mah geus we tong dipikiran dagang mah dagang. Tarimakeun we da ece jadi rana. Nu datang leuweuh. Kan si eta mah genae. Cenah balik we. Mah butuh meureunnan da aing moal puting kredit. Curihin. Iye. Oke. Aya tomat aing. Atuh deuleu eta ayaan eueuh pas itu can buahan. Hayang aing gitu. Eta kadeuleu buahan teu gitu. Atuh tempo buahan teu. Lamun geus buahan mah dibere da ece mah resep kana menta teh. Heeh, da ece mah resep teh bubuahan gitu tomat gitu ta. Ai bubuahan eta mah nu dua teh ah geus teu resep ece mah anu ngagantung layar teh geuningan teu resep. Resep teh eta kana buahan kitu teh cabe tomat resep. Atuh da ece pantes ece teh geus gabar, geus eueuh cipatian. Garing. Heuh, ah geus teu nafsu da aya oge geuning gonteng geus ah. Heuh. Geus teu hayang. Geus teu nafsu geuning kitu teh ah. Ah, ece ulah sok mikiran nu kitu lah. Da ece mah puguh bareng geus garing. Heuh, eta jukutna ge geus bararodas mah. Ulah loba pikiran, ce. Ari kamari mah aya tomat teh dua di dinya teh bareureum. Tapi ayeuna eueuh. Kamari dialang asaan. Tuh nya ece mah resep kana bubuahan. Heuh, buah resep buah tomat. Cari di imah buahna kumaha, ce? Ah, nya eta boboro buahna tangkal geus eueuh. Nah, lain urang teh nya. Heeh, tapi heuh saindung sabapa urang teh nya jeung ece adi lanceuk. Tapi ari ece mah geulis, ari uing mah jore. Cuma baheula kemang. Kemang naon, ce? Kemang koneng. Kan baheula mah geuningan loba geuning ece teh kabogoh teh nya. Kudu gitu. Si Atang, si Otang. Si Diding, si si naon teh, si Ulo. Ah, pokokna mah geus teu kaitung emang ku ece teh nya. Teu kaitung mah loba. Teu kaitung loba. Oh, baheula mah kemangna atuh ece teh. Oh, berarti ku ece diborong meureun uing mah teu kabagean. Heeh. Iya kan?